Sejroning itu, satuan satutas operasi tangkap tangan atau OTT anu dilakonan ku KPK, ka Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Kota Bandung, petugas Lembaga Pemasyarakatan atau Lapas kelas 2B Nyomplong Kota Sukabumi ngalakonan razia kasakumna blok kamar narapidana poe Senen berang. Dumasar karena hasil ngabaladah, petugas manggihan sawatara barang anu matak bahaya. Saban kamar anu dicicingan ku warga binaan di baladah ku petugas lapas kelas 2B Nyomplong Kota Sukabumi. Prak-prakanana anu dipimpin langsung ka lapas Risman Somantri mampu nyita sajumlahing barang anu matak bahaya. Prak-prakan ngabaladah dikokolakeun pikeun nyinglar lampah kriminal di jero lapas, turta nyinglar asupna narkoba anu disusupkeun ku oknum anu besuk. Dumasar kana hasil ngabaladah, petugas nyita barang anu dirong matak bahaya, kawas peso cutter, HP turta terminal listrik jeunan narapidana. Kalapas kelas 2B Nyomplong Kota Sukabumi Risman Somantri netelakeun samemeh aya OTT pihakna kalawan mayeng ngokolakeun razia pikeun nyinglar asupna sawatara barang anu dipahing dipake ku narapidana di jero bui. Kan ada satu HP dan beberapa colokan yang memang dia buat di rangkai sendiri ya. Terus ada palu, ada karter, ada KP, dan ada beberapa kartu remi dan kartu gaple. Memang ada sebagian orang yang mau lihat kartu remi atau gaple ini adalah bukan hal terlarang, tapi memang di kami ini bisa disalahgunakan terutama untuk perjudian. Rancangna eta program teh bakal mayeng dilakonan pikeun nguniangkeun kaayaan anu kondusif di lingkungan Lembaga Pemasyarakatan. Budi Setiawan, Bandung TV.